Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun ari ieu eta hiji faidah. Hiji faedah, hiji kagunaan. Qala parantos ngandika sahabat duhum sapalihna para ulama. Mahabbatullahi ari mika cinta Allah ala asroti ma'anin eta tetep kana 10 pirang-pirang makna min jihatil abdi tina arah-arahna uji hamba. Ahaduha teges nari kahijina itu asaroh ayak takida eta ieu nekadkeun itu abdun annallaha kana sanya nyana Gusti Allah ta'ala anu mahaluhur Allah mahmudun eta anu dipuji mingkuli wajhin tina setiap jalan, tina setiap cara, wabikulli sifatin sareng ku setiap sifat, min sifatihi tina pirang-pirang sifatna Allah. Oh, baca heula bareng. Para santri sareng warga asrama Ostong mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ngawali pengajian rutin urang ta'lim usbu'iyan naos belajar naos minggonan urang rek ngabahas di dieu tentang bagaimanakah makna kita mencintai Allah Subhanahu wa taala. Setiap manusia punya hati, setiap hati pasti punya rasa cinta. Apakah kalian punya rasa cinta? Cik nu kumaha cinta teh? Bisa diungkapkan dengan kata-kata? Terkadang cinta tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata, hanya bisa terasa oleh hati sanubari kita. Betul apa betul? Hanya saja mungkin dari gimmick badannya saja, tina naon, tina gerakan tubuh mungkin bisa seseorang itu terdeteksi bahwa ia mempunyai rasa cinta. Walaupun cinta itu beda-beda, naonana beda-beda motivasinya. Jika orang tua cinta teh, pernah kalian mengucapkan I love you? Mama, Bapak, I love you, brother. Gak pernah. Sebab kata I love you itu lebih cinta kepada sesama ataupun anu berbeda jenis. I love you itu mungkin lebih lebih diungkapkeun nate karena cinta nu didasari dengan rasa syahwat. Nah, ketika kalian punya anjeun gaduh kabogoh, gaduh di
ente deng de payu. Si Alif anu ti Kalimantan boga kabogoh teu gaduh ente. Ya. Biarkan saja kalian tidak punya kekasih, yang penting punya rasa kasih sayang. Nah, anjeun gaduh ka nyaah ningali ucing kalaparan nyaah teu pernah teu anjeun I love you ucing. Nah, pernah teu berbicara seperti itu. Nah, terkadang cinta itu jadi tentang rasa, bukan tentang sebuah kata-kata. Nah, yang terpenting boleh kita mempunyai rasa cinta kepada siapapun juga, kepada benda apapun juga. Tetapi cinta tertinggi kita harus dipersembahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan cinta kepada Allah itu menjadi sebuah ukuran iman dan tidaknya seseorang. Karena apa? Orang-orang yang beriman, maka ia akan mendedikasikan rasa cinta tertingginya itu hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada rasa cinta kepada selain Allah yang melebihi cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallazina amanu asyaddu hubban lillah, dan orang-orang yang beriman kepada Allah maka ia mempunyai rasa cinta yang dahsyat, cinta yang sangat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallazina amanu asyaddu hubban lillah. Wallazina, dan orang-orang amanu yang beriman, asyadu eta kacida banget nah naonana hubban rasa cinta lillahi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kalian punya rasa cinta kepada seseorang, sok mun anjeun heg boga kabogoh najan teu bogoheun. Nah, punya kabogoh boga-boga teu naon nu ulah mah naon bobogohan. Ketika kalian dipanggil oleh orang yang kalian cintai, sok mun keur liburan kari-kari kumaha grining gering gitu berenai namanya. Nah, aya panggilan heg tulisanna ti my love. Nah, cik naon my love? Selimbut eta teh nya. Nah, awas. Aya merek selimutna naon? My love. Nah, awas. Tak aya nu kumaha nu manggil. Cik kira-kira eta lamun aya nu manggil, aya panggilan masuk dari orang yang kalian cintai, kira-kira rek diantep atau enggal-enggal diangkat? Enggal diangkat. Ketika telat ngangkat nepika kumaha panggilan tidak berdering lagi, cik kira-kira rasa kecewa henteu urang? Aya rasa sieun teu? Wah, sieun. Aya hanjakal teu? Hanjakal teu keangkat. Oh, sok sieun kena teh jadi putus hubungan teh ya. Nah, berarti itu merupakan salah satu apa? Bukti daripada kita mencintai seseorang. Ketika ada sebuah panggilan tidak terjawab, ketika ada nada dering kemudian kita tidak hiraukan, kita akan ada rasa takut, resah, gelisah dalam hati sanubari. Sok sieun kena teh bisi jadi teu manggil deui, sok sieun kena teh hubungan jadi goreng, sok sieun kena teh bisi naon-naon sagala rupana. Nah, tetapi bagaimana ketika ada respon kita, bagaimana ketika ada panggilan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala? Cik, naon panggilan ti Allah teh? Sehari semalam kita dipanggil oleh Allah berapa kali minimal? 5 kali. Bagaimana naderinya berbunyinya? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apakah kita langsung bergegas? Ngegas-gaskeun? Atau urang teh tuluy sare? Nah, maka itu kembali lagi ke pribadi masing-masing. Nah, maka di dieu ketika orang geuning aya panggilan ti makhluk oge, urang teh kumaha bergegas, enggal ku urang diangkat, enggal ku urang direspon, enggal ku urang diwaler, enggal ku urang teh dijawab. Ketika kurang panggilan tidak terjawab, kurang teh rasa gelisah dina hate aya, rasa sieun aya. Nah, ari aya panggilan ti Allah Subhanahu wa Ta'ala,
kita belum bisa menunjukkan rasa cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala, oh berarti dipertanyakan keimanan orang sadayana. Sabab wallazina amanu asyaddu hubban lillah, orang-orang yang beriman itu sangat-sangat dahsyat, sangat-sangat hebat bagaimana rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, bagaimana cara kita mencintai Allah? Maka di sini diantaranya ada 10 makna yang terkandung dalam cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Siap kita mencintai Allah? Siap Allah kita cintai sehebat-hebatnya? Siap kita jadikan Allah sebagai kekasih kita tertinggi? Nah, itu harus siap semuanya. Nah, bagaimanakah seseorang belum bisa dikatakan mempunyai cinta sejati ketika belum memahami bagaimanakah makna yang terkandung dalam sebuah cinta? Betul apa betul? Nah, maka orang buktikan cinta orang. Nah, di antawisna di dia ada 10 makna kita cinta kepada Allah. Yang pertama, ahaduha ayya'taqida annallaha ta'ala mahmudun min kulli wajhin wa bi kulli sifatin min sifatihi. Makna cinta yang terkandung dalam cinta kita kepada Allah, mahabbatullah, yang pertama adalah seorang hamba meyakinkan bahwa Allah itu satu-satunya zat yang dipuji. Dari setiap cara, dari setiap jalan. Wa bikulli sifatin min sifatihi, dan dengan seluruh sifat-sifat yang terdapat pada zat Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah teh jejina zat anu dipuji ku sadaya hambana. Awas, yakinkeun zat Allah teh zat anu kedah dipuji ku urang sadayana tina setiap jalan, tina setiap cara, tina setiap sektor, tina setiap aspek, dan bahkan dari setiap sifat-sifat daripada sifat Allah Subhanahu wa taala. Maka ciri jalma anu cinta manu kaiji, ciri jalma anu cinta memuji dan memuja. Naon cenah? Memuji dan memuja. Sok anjeun kira-kira kakabogoh anjeun sok dipuji atawa dicaci? Sok dipuja atau sok dihina? Sing kira-kira mun anjeun nyuratan kakabogoh, neng teh menibutut juga monyet. Nah, sing kira-kira hubungan berlanjut atau langsung putus? Putus eta mah pasti. Ih neng, ya Allah Gusti eta, neng mah saurna cepila teh sae pisan jiga ceuli gajah cenah eta teh. Ih neng mah meuni sae eta pangambungna teh jiga anpunako irung onta. Nah, sing kira-kira eta anu sok nyaci ka kekasihna, kira-kira nu kitu jalmi cinta atau menyahina? Ngahina eta teh. Nah, maka ketika kita mengakui kita sebagai orang yang mencintai kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita harus mampu menjadi seorang pribadi yang selalu memuja dan memuji Allah dari berbagai aspek, dari berbagai jalan, dari berbagai cara, dan dari seluruh sifat-sifat yang terbaik untuk Allah Subhanahu wa taala. Ulah aya ngakukeun cinta ka Allah tapi geuning ngahinakeun ka Allah, ya Allah abdi teh geuning kieu teh ni goreng-goreng deui papasten ti Gusti ya Allah ka abdi teh. Itu tahu berarti urang teh aya naon? Aya menghina Gusti Allah. Maka ketika ada seseorang, awas, yang menghina kepada Allah Subhanahu wa taala, baik menghina dari kitab suci sebagai firman Allah, baik menghina tina naon kajadian anu terjadi ka urang sadayana, tina qada jeung qadarna Allah, oh maka ciri nu kitu jalmi teu acan memaknai, memahami makna mahabbatullah, mika cinta ka Allah Subhanahu wa taala. Siap kita mencintai Allah? Siap kita menjadi para pecinta Allah? Maka buktikan, yakinkan bahwa Allah satu-satunya zat yang selalu dipuji dari berbagai aspek, dari berbagai cara. Orang kudu nekatkeun, kudu ngayakinkeun dina hati urang sadayana. Kan. Jadi ulah aya hiji oge kaaiban, kacacadan nu ditekadkeun ku urang ka Allah Subhanahu wa taala. Allah mah zat anu maha sampurna, sampurna dina sagala rupina. Saniha ari anu kaduana itu mahabbatullah ayya'taqida, eta yang nekadkeun itu si abdun
annahu kana sanyanya Gusti Allah muhsinun eta anu gawe hade ila ibadihi ka pirang-pirang hamba-Na Allah, munaimun eta anu maparin kanikmatan, mutafadilun eta anu maparin kaunggulan atawa kaistimewaan alaihim ka itu ibad. Saniha sok ringan. Saniha hari anu kaduana mahabbatullah ayat takida eta yang nekadkeun itu abdun annahu kana sanyanya Gusti Allah muhsinun eta anu gawe hade ila ibadihi ka pirang-pirang hamba-Na Allah, mun'imun eta anu maparin kanikmatan, mutafaddilun eta anu maparin kaunggulan alaihim ka itu ibad. Nomor kedua, makna cinta hakiki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah seorang hamba, kita semuanya harus mampu meyakinkan bahwa zat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berbuat baik kepada kita semuanya. Yakinkan Allah nu migawe kana gawe hade, yakinkan Allah anu gawe hade ka urang sadayana. Awas. Seorang yang cinta, yang mencintai sesuatu, ia tidak akan pernah berprasangka bahwa orang yang dicintainya itu berbuat buruk kepadanya. Yakin. Sok geura mun anjeun keur bogoh ka hiji jalmi, maka yakin naon anu dilakukeun ku eta jalmi teh rek hade rek goreng ge itu jadi gawe hade jak urang. Betul apa betul? Panggil anjing jeung kabogo saumpamana kabogo anjeun teh sira-sirinya gitu kan, siang senyum cek aja teh ya Allah Gusti meuli bangga abdi teh papendak jeung neng anu itu kabogo urang kumaha mi senyum ka urang padahal mah lain senyum tapi jeung seuri. Awas tuh ini ngaran jalma geus cinta geus resep kana hiji perkara mah pasti pasangkana kayakinanana orang yang dicintainya selalu saja terus berbuat baik kepadanya, bahkan sekalipun meureun lamun kabogo anjeun nagari goreng ge ku anjeun moal kumaha moal disangka goreng. Awas. Walaupun ini tidak bisa dianalogikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dina pada kumaha ketika kita mengakui sebagai orang yang mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka yakinkan bahwa zat Allah zat yang selalu memberikan kebaikan kepada kita semuanya. Sekalipun jalan kebaikan itu tidak selalu baik terasa dalam hati kita. Sekalipun kebaikan yang diberikan Allah melalui sesuatu yang terasa pahit oleh hati kita. Kira-kira mun urang tu Allah nuju di paparinan panyawat nuju udur kira-kira eta kana hate teh bingah atau susah itu manusiawi, tetapi awas, yakin likulli syai'in hikmatun, untuk setiap perkara itu pasti ada hikmah di balik sebuah kejadian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cek gula kumaha rasana amis, awas enak teu ngamam gula enak. Cek obat kumaha rasana pahit enak tuh, tetapi awas, dibalik daripada obat yang kalian telan secara pahit, pil pahit mungkin terasanya, tetapi dibalik pahit nu eta teh nu tadina awak tergering jadi sehat, nu tadina urang teh teu enak dahar jadi sagala di dahar tas ngamam obat mah, nu tadina urang teh leuleus keur gering teh nuang obat anu pahit jadi jag. Nah, itulah kebaikan terkadang kurang kumaha teu bisa kabaca ketika aya naon aya musibah, aya cobaan ujian ti Allah. Maka
kangge urang sadayana sebagai orang yang mencintai Allah, sebagai orang yang beriman, yang harus menjadikan cinta kepada Allah sebagai cinta tertinggi, cinta yang paling utama. Maka kita harus mampu seorang hamba meyakinkan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala zat yang selalu memberikan kebaikan kepada kita. Siap kita yakin ya? Reka bungah, reka susah, itu awas paparin ti Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pasti akan berujung dengan kebaikan untuk kita. Nah, lu salah jengna tekad kendi bahwa mun imun Allah tedat anu maparin kalimatan kasadaya hambana. Anjeun asok diadrahi, asok ditransfer, asok dikirim tuangan, kira jadwalna. Nah, itu adrahi umum teh minggon payunnya. Nah, ahad payun, kaping sabaraha. Wow, sapal we nya. Awas, ade. Cik mun urang keur lapar kari-kari aya kintunan, aya paket di mana ti sepuh urang teh tuluy ku urang wae kadahar jadi wareg jadi seger ucapkeun alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus sholihat. Tetapi yang perlu kita yakinkan bahwa lamun ima illallah, tidak ada yang memberikan kenikmatan terkecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanajan awas kanikmatan datang nati makhluk, kanikmatan datang nati papada manusia, nikmat adrahi sumping ti orang tua, nikmat di urang di pasian artos di sepuh aranjeun sebagai bekal untuk belajar di pesantren. Nah, maka yakinkan tetap al-mun'im al-hakiki, mun'im dat anu maparin kanikmatan anu hakikat nyata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika orang menang kenikmatan sekecil apapun, ucapkan alhamdulillah. Sebab apa? Itu sebagai implementasi orang meyakinkan yen Allah anu maparinan kanikmatan ka urang sadayana. Sekecil apapun kita mendapatkan nikmat, syukuri nikmat tersebut kepada Allah. Sok nu nyenda kitab anu telat tiasa calik. Untuk nyenda kitab ngadeg. Sok calik. Tentunya nak kita mbah tetap berdiri sampai akhir pengajian. Mutafaddimun alaihim, tekadkeun deui nomor kaduana ieu teh tina nu kaduana tekadkeun deui bahwa dat Allah teh dat anu maparinan kaunggulan kaistimewaan ka pirang hamba-hambana. Naon kaistimewaan kaunggulan teh? Kelebihan. Sok aranjeun teh di dieu beda-beda nya, beda-beda pangabisa, beda-beda kaistimewaan. Jika Alutfi di dieu ieu jadi ahli naon ieu teh? Ahli IT kan. Wah, sagala ku Alutfi mah itu bisa direkayasa. Jadi mun anjeun gaduh wajah anu naon, anu haradak juga kulit kodok gitu dahnya. Mun hayang jadi saya kantun ka Alutfi gitu kan, maka ya sok kasebutna Alutfi edit ya tehnya. Nah, sebab segala sesuatunya bisa diedit. Nah, ya kelebihanana. Oh, Alutfi mah pintar dina IT dah. Aya Aisyah gitu kan. Tetiasa mau tepati tiasa dina masalah udat edit, tetapi bagaimana Aisyah sebagai sesepuh ostong. Nah, maka jadi orang tua semuanya gitu kan ya. Maka Aisyah mah boga kelebihan kan pokoloteun eta mah gitu dah ya. Awas. Aya abdi kumaha ieu mah kelebihanna teh ti Allah dipaparinan bastotan fil jismi, gede awakna. Oh, juga abang meureun ieu nya gitu kan. Nah, aya nu leuwih gede ti abang sa si Hilmi, mana si Hilmi aya teu? Mana si Hilmi? Oh, PKL nya. Mana, Cung? PKL, geuning PKL teh minggu. Buka di maneh mah. Aya dina pengurus anu gede siga sapi limosin. Oh, saha cik. Tuh sapi, cek santai juga sapi maneh nanya. Aya Sopi itu mendapatkan apa? Kelebihan dari Allah. Dan kelebihan berat badan. Itu dah.
Jadi di antara kita semuanya ketika ada kelebihan, ada keistimewaan yang diberikan oleh Allah, maka yakinkan la mutafaddila illallah, teu aya nu maparinan fadl, teu aya nu bisa maparinan keutamaan, keunggulan, keistimewaan angin dat Allah. Maka mun aya keunggulan dina diri, aya keistimewaan, aya kelebihan baik dina warugana, dina jisimna, dina ketampananana, atau fil ilmi dina ilmuna, fil jahi dina jabatanana isukan teh, ingat itu adalah merupakan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak ada satupun sesuatu kelebihan yang ada, yang kita miliki, yang kita dapati, maka kumaha itu teh diakukeun jeung urang sadayana sadayana itu adalah pamasih ti Gusti Allah. Nah, eta nomor kaduana, mana cinta kita kepada Allah menekankan, mengitikadkan, meyakinkan bahwa Allah teh dat anu sok gawe hade ka urang, Allah teh dat anu maparina nikmat ka urang. Nomor katiluna, Allah anu mapasihan, anu masihan kaunggulan, kaistimewaan, kelebihan kangge urang sadayana. Salisuha ari nomor katiluna itu mahabbah. Ayat takida eta nekadkeun itu si abdun anal ihsana kana sanya gawe hade minhu ti Gusti Allah ilal abdi ka hamba akbaru eta leuwih gede wa ajallu jeung leuwih agung min ayyuqabila tibatan ien ngabandingan itu si abdun biqaulin ku ucapan au amalin atawa ku padamelan minhu itu abdun wa in hasuna jeung sanajan alus itu amal wa kasuro jeung sanajan loba itu amal. Nomor katilu makna cinta urang ka Allah teh bahwa hiji hamba urang sadayana kudu nekadkeun bahwa naon bentuk kasayang Allah ka urang sadayana, yakinkeun ieu leuwih gede, yakinkeun ieu leuwih agung tibatan ngabandingan urang ku ucapan ku pagawean kana nikmat kana gawe hadena Allah ka urang sadayana. Dan maksudna ucapan kebaikan, ucapan urang nu sarae, amal pada melan urang nu sae, awas ieu moal bisa ngabandingan kana kasaean Gusti Allah. Jadi seorang hamba yang mencintai Allah mah yakinkeun bahwa nikmat atau napi kasaean Allah ka urang teh itu ternyata sangat-sangat banyak. Apalagi ketika dibandingkan dengan kebaikan baik ucapan kita ataupun apa yang kita kerjakan. Jadi lamun urang teh ngakukeun ucapan urang nu sae pada mah urang nu sae ieu bisa ngabandingan kana kasaean Allah, wah itu belum tentu. Can bisa eta jalma jadi jalma nu cintakan kebaikan seorang hambanya, kebaikan baik dalam ucapan ataupun dalam amaliyahnya. Ulang ngerasa kieu, urang teh cukup ayeuna ku salat pada 5 waktu ge geus imbang sareng kanikmatan ti Allah teh. Wah, urang teh cukup ayeuna ku maca Al-Qur'an teh sapoe sajuz, ieu teh mata ngebandingan kana naon? Imbangan kana nikmat Allah, kana kasihan Allah. Wah, itu lain jalma nu cinta ka Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Orang yang selalu mencintai Allah Subhanahu wa taala dengan cinta yang termulia, dengan cinta yang tertinggi, maka ia akan meyakinkan amal ucapan anu saena mual pernah bisa nandingan karena kasayan anu dipasikeun ku Allah ka urang sadayana. Nah, maka selalu terus kita berbuat baik untuk apa? Untuk apa namanya istilahna urang teh lain ngabandingan, lain nandingan ngan minimal kuma sebagai bentuk syukur urang kana kasayan anu parantos dipaparinkeun ku Allah ka urang sadayana. Urang ngarasa urang teh wah ku salat berjamaah cukup eta teh jangan bandingan kana nikmat Allah poe ayeuna. Urang ku sedekah cenah cukup ye jang naon teh ngabandingan kana nikmat dipaparinkeun ku Allah ka urang sadayana. Sebab orang yang mencintai Allah selalu meyakinkan dan mengiktikadkan bahwa
kebaikan Allah tidak bisa tertandingi dengan ucapan yang baik, dengan amaliah yang baik. Komo lamun urang sok migawe nu goreng, komo lamun urang sok ngucapkeun perkara anu goreng. Kudu saya ge moal katandingan, komo kudu goreng mah. Nah maka ieu selalu urang terus berperilaku baik, selalu urang teh kumaha menanamkan kebaikan, memberi kebaikan kepada orang lain, baik dengan ucapan dan amal soleh, supaya naon urang termasuk orang yang bersyukur tina mangpira-pirang kanikmatan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal. Jadi nomor katiluna jalma nu cinta ka Allah mah memaknai cinta itu meyakinkan bahwa kebaikan dari Allah tidak bisa tertandingi dengan kebaikan makhluk, baik dalam ucapan ataupun dalam sebuah amal perbuatan. Rabi'uha nomor kaopatna itu mahabbah, itu ma'anin, mahabbatullah. Ayat takida eta yenekadkeun itu si abdun. Filata kodoyahu kana saeutikna hukum-hukum Allah alaihi ka itu si abdun. Ayat takida eta yenekadkeun itu si abdun. Filata kodoyahu kana saeutikna pirang-pirang hukum Allah alaihi ka itu abdun. Wakilata takalifihi jeung kana saeutikna pirang-pirang tugas di Allah. Nomor kaopat makna cinta orang ka Allah, orang sebagai hamba ka ma'bud, orang sebagai makhluk kasangholik orang sadayana nekadkeun bahwa hukum-hukum Allah itu sedikit. Jeung nekadkeun deuna tugas-tugas di Allah itu betapa sedikitnya untuk kita semuanya. Cik hukum-hukum Allah itu kan beda-beda. Urang upami warang tua aya teu aturanana. Aya. Urang salat aya aturanana, aya. Jual beli aya aturanana, aya. Kemudian urang cara beriman kepada Allah aya aturanana, aya. Cara kita bergaul antara santri jeung guru aya peraturanana, aya aturanana. Nah, bagi orang yang mencintai Allah itu tidak menganggap aturan-aturan ti Allah teh seueur. Nepi ka jalma teh lah lieur aing mah ieu teh loba pisan aturan Allah Subhanahu wa taala teh. Minum kudu nu herang, ulah minuman keras. Itu tah. Dahar ulah daging, bagong ieu teh. Ade. Urang deui kumaha ayeuna rek make pakaian kudu nutupan aurat Gusti leuwih-leuwih ieu teh. Tah awas. Lamun aya jalma anu ngarasa risih ku aturan Allah, nu sok riweuh ku aturan-aturan nu geus ku Allah diaturkeun ka kahirupan urang sadayana, berarti perlu dipertanyakan bagaimana kecintaan ia kepada Allah. Sebab apa? Orang yang cinta kepada Allah mah tidak pernah risih ketika ada aturan-aturan Allah yang mengikat. Ketika orang yang cinta kepada Allah mah selalu menganggap bahwa hukum dari Allah itu sangatlah sedikit. Ieu mah saeutik hukum ti Allah mah. Kan sakumaha ieu mah pariposna teh. Nah, maka sok geura ayeuna mun anjeun cinta kepada seseorang, terkadang orang yang kalian cintai itu banyak aturan, betul apa betul? Tapi sebanyak apapun aturan dari orang yang kalian cintai, karena ada rasa cinta, maka akan terasa enteng. Betul apa betul? Betul eta teh. Isukan cek kabogoh anjeun teh wayahna abi mah pokona isukan upami hajat hayang 7 peuting. Nah, beka di tahlilan abi di yasinan cenanya. Abi mah upami nikah isukan ka teh hayang pelaminan teh pokona jiga singgasana Barbie. Nah, awas. Abi mah upami engke nikah teh hayang dihadir ku Bapak Hansip jeung Bapak polisi. Nah, itu aya aturanana. Tetapi ketika seseorang cinta kepada orang yang ia cintai, semua aturan, sebanyak apapun aturannya, hukum-hukumna, maka akan terasa kumaha enteng, gampang siap-siap bae. Tah itu deui urang ketika urang boga rasa cinta ka Allah, maka kita akan menganggap hukum-hukum Allah itu sedikit. Teu karasa loba. Tutupan aurat, dahareun, leuteun, tidak terasa banyak. Dan juga tugas-tugas dari Allah akan terasa sedikit, akan terasa ringan bagi orang yang mencintai Allah. Jadi jalma nu cinta ka Allah mah cirina deui teh maknana teh nyaeta
menganggap kecil dan menganggap mudah apa yang menjadi hukum dan aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala, dan juga menganggap gampang, menganggap enteng, menganggap saeutik tugas-tugas di Allah. Balasku daun, balasku ridho urang puas karena aturan di Allah, karena tugas di Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita masih merasakan berat untuk melaksanakan sholat, ketika kita masih takut melarat, ketika kita mengeluarkan zakat, ketika kita tidak mampu, tekaduga, tekawasa, bikin melaksanakan puasa, kurang sieun rugi ketika munggah haji. Oh, maka ia belum menjadi orang yang mencintai Allah dengan cinta hakiki, dengan cinta yang paling tinggi. Karena apa? Masih merasa berat dengan aturan-aturan Allah. Maka ciri jalma nu cinta ka Allah mah merasa enteng, merasa gampang, merasa mudah untuk melaksanakan hukum Allah dan juga tugas-tugas dari Allah Subhanahu wa taala. Nomor kalima ya kurang sambung deui nya ena 5 we heula. Wa khamisuha jeung ari nomor kalimakna itu mahabbah. Ayakuna eta yen kabuktian itu abdun fi ammati awqatihi dina kaumuman pirang-pirang waktuna itu abdun khaifan eta anu mikasieun wajilan jeung tegesna mikasieun min iradihi tina ngabalieurna Allah, ngabalieur teh berpalingna Allah anhu ti itu si abdun wasal bima jeung tina nyabutna perkara akrama nugus ngamuliakeun Allah ku ka itu abdun bihi ku itu ma min ma'rifatin nyatana tina ma'rifat ka Allah wa tauhidin sareng ngaesakeun Allah wa ghairihi ma jeung salianti itu makrifat sareng tauhid. Nomor kalima ciri jalma cinta ka Allah mah sapanjang waktu nate dipinuhan ku rasa sieun. Rasa naon cenah? Sok anjeun kakak bogo anjeun sok aya rasa sieun. Sieun putus, sieun direbut batur, sieun teu disatujuan. Nah, aya teh? Aya. Jika Mang Lutfi gaduh ka bogo ieu teh, sanajan teu bogoheun. Nah, sok sieun pengurus ge kumaha ka bogona teu disatujuan. Usaha kita imah. Nah, tapi gak sok aya kan pengurus teh anu api-api keluar, kunaon maneh teh keluar ku bapak di barang damel, kunaon maneh teh keluar, ada karunya cenah ka mamajeng bapak teh geus tariku di bumina, abi bade babantos pokona di bumi. Ari pek teh kumaha geus badamian jeung ka bogona neng keluar age bade keluar, urang api-api bade matosan sepuh. Nah ke ulah itu kumaha urang teh tunangan, urang teh hitbah wae engkeuna teh kawin wae. Da sabab kumaha sok di situ sisa tujuan di pasantren mah. Oh, nah, eta kan ciri naon? Ciri cinta. Cinta menimbulkan rasa takut. Awas. Cinta menimbulkan rasa takut. Maka ciri jalma nu cinta ka Allah teh aya dina hatena sepanjang waktunya. Awas, rasa takut akan Allah Subhanahu wa taala ketika naon? Ketika Allah berpaling ti urang. Ketika Allah teh kumaha ngabalieur, urang sieun dicuekeun ku Gusti Allah. Cek geuna teh anjeun dicuekeun ku kabogo enak teu. Manggil teu dijawab, telepon gak diangkat, SMS gak dibales, nyuratan teu dijawab wae. Rajin dijawab surat teh eusina untung kita ngaca. Gusti. Cik kira-kira nu kitu nyeri hate henteu. Nyeri hate pasti eta teh. Tetapi kenapa kita tidak pernah merasakan takut ketika kita dicuekan oleh Allah Subhanahu wa taala? Kunaon urang teu pernah aya rasa sieun ketika Allah ngabalieur ti urang sadayana. Naudzubillahi min. Nah, maka rasa takut kepada makhluk, awas, jangan melebihi rasa takut kita kepada Allah. Ketika kalian takut putus, awas, dengan kekasih, kenapa kita tidak bisa merasakan rasa takut kita putus hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka dirinya cinta itu menimbulkan rasa
takut. Takut apa? Takut dicuekin, takut naon? Takut kita diputuskan hubungan oleh kekasih kita. Takut itu dijeng Allah Subhanahu wa taala bahwa jalma nu cinta ka Allah makna yang terkandung dalam mahabbatullah yang nomor 5 bahwa yaitu selus ya timbul rasa naon rasa sieun dina hate sieun tina naon ketika Allah berpaling ti urang sing sieun dina hate rasa rewas hate urang sadayana mun urang dicuekeun ku Gusti Allah dicuekeun ku makhluk ge urang geuning teu ngeunah komo dicuekeun ku Allah Subhanahu wa taala sieun naon deui min salbima akramahu bihi urang sieun bisi kamuliaan nu aya dina diri urang teh dicabut deui ku saha ku Allah. Urang geus jadi santri, urang geus jadi calon ustad meureun pengurus teh pariposna teh urang geus meunang nikmati Allah nikmat dohir jeung batin dohir meureun dahar awak sehat dahar aya ngaleueut aya awak urang sehat jag-jag waringkas pariposna teh kemudian kumaha nikmat batin urang teh ngarasa ketenangan ngarasa bunga ngarasa betah urang aya di pondok pesantren sok sieun nikmat nu tos paratos ku Allah dipaparinkeun ka urang dicabut deui gara-gara naon gara-gara urang leungit rasa sieun dina hate ka Allah Subhanahu wa taala putus dari manusia awas itu kan itu pasti ngarasa kumaha kecewa tetapi kenapa kita ketika putus hubungan dengan Allah tidak merasakan kekecewaan wah tos cilaka jalmi nu kitu mah biarkan saja putus dengan manusia asal jangan putus dengan Allah Subhanahu wa taala putus hubungan dengan wanita biarkanlah asal jangan putus dengan zat yang maha mulia Allah Subhanahu wa taala sebab kumaha engke gampang ketika Allah geus kumarido ka urang mah tinggal ngadoa ya muqallibal qulub geus putus ge bakal nyambung deui ya putus nyambung kenna teh nya asalkeun jangan sampai putus hubungan dengan Allah maka sok tumbuhkeun rasa sieun dina hate sebagai bukti urang sadayana mika cinta ka Allah Subhanahu wa taala. Naon di dieu menjadi kamuliaan di jalma teh min maripatin hiji tina marifat ka Allah itu kamuliaan jang urang. Ketika nikmat marifat dicabut urang teu wawuh deui ka Allah cilaka tah hirup alam dunia teh. Wa tauhid kadua nikmat kamuliaan teh nyaeta ketika orang bisa mengesahkan Allah Subhanahu wa taala urang bertauhid ke Allah itu adalah kemuliaan untuk kita semuanya. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa naleukeman kana naon makna cinta kepada Allah supaya urang sadayana janten hamba-hamba anu dipika cinta ku Allah Subhanahu wa taala. Urang cinta ka Allah, insyaallah Allah bakal cinta deui ka urang. Urang wawuh ka Allah, urang teu cinta ka Allah, wah naudzubillah bisi aya da bebendon Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan aya manfaatna. Mudah-mudahan biasa ngamalkeunana. Dan eta nembe tina 5 tina 10 makna cinta ka Allah. Mudah-mudahan orang kependaki sadang dina pangosan anu payuna. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sadayana berdoa yang ngadoa angkat pandanganana. Rabbil fana bima alamtana Rabbi alimna alladhi yafa'ana Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatir lana fi dinina tawasalna bita'alumin tawasalna bita'alimin antarzuqa dan wasi'ah wa antarzuqanal moksalina tambiho markunus naimus dulumanus saribunus Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.